kaji tinglet di urang ngaji mah pake barbatas mata urang. Los deui patur aya nu ahli naon ahli naon ahli naon ulah lebih kate. Urang kaji teuing cing paribasa ti guru ngeunaha tangtah kaodoan cicohangna tapi urang dipake urang bari urang akal ikhlas insyaallah manfaatna barokahna pikeun miliaran umat. Tapi kajian teh kurang eta teh kurang bisa ngitung tapi lamun dibarengan jeung ujug pian tak kabur kula utubil minan lain sadetik al ilmu harbun kasai datang di kabur deui ilmu boro-boro maena boga santri boro-boro bisa makan umat untuk umat malah dibawa umat ku pribadi dari teh pake kadang-kadang eta teh kalakuan anu lebih labatan burau naudzubillahi min